Nah iya meh tengarungku pandai ka dia awi. Iya ka dia. Tah kunaon pake kayu. Jadi meh teh ame teh nini handai budak. Neng kakang abdi Gusti. Alhamdulillah ya Rabbi. Ya Allah Gusti. Sok. Awas awakna euy. Awak eta. Mana ieu tah? Aya ieu bu temok, ku temok. Ieu tahan heula. Sok kunaon weh, pokona kunaon weh. Sok. Tahan heula eta. Pising tengah meh tengah buruseut deui. Sakan mah temok. Mas kawi awi. Oh merah dah. Wah, ieu ulah wah. Ieu. Ieu kadikeun heula upaya teh. Kumaha rek kumaha teh heula eta. Upaya ini kan posisi lamun itu wah itu nggak dihanap itu wah itu anger tiluhur kudu dicari itu sabar lah nu tiluhur we iya makan wae nahan dia supaya tengah busuk deui iya mah kudu beak luhur lah awal sok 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 ditahan ieu sok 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 wah wah ieu mah kuat kuat Tapi ieu mah tanah kosong nih weh. Saya kosong. Bangunan. Kosong. Ayo. Ngaratleng ka dieu ta. Kenau ku tu ieu. Di mana? Kebun ieu itu. Sampah di dana. Pas brot weh ieu mah eta mun rumpuh. Hari. Nuju di lembur. Lembur wae panen. Ayeuna teh. Kemarin teh ti hari teh kantos berangkat teh. Kalau dua tahun aku udah Di mana mah video na? Ayah cenah tapi teu bisa ngirimkeun. Mantring. Aduh. Kumaha? Karena hotmilan dinung. Eta teh dinung. Dinung. Dinung mah eta teh sok. Gangseng-gangseng sudah ieu. Oh, sanes sih mada moal ya berat di luhurna. Bumi mukanya tapi upamana teu tegak ting mah di oge nya minimal lah aya condongnya mun rada kitu nya gitu mohon ieu mah kieu teu tegak pisan posisi kieu ieu awi dapuran awi kieu aura teh beban yeungo nya santan hujan di teh ngaburu tuh di cobian kitu teh tuh ku tamang teu kaunget onget boro-boro ongkep tabang we ku emang dah bumi alihan katanya. Kamari teh sablok ieu. Berarti mah lembur-lembur anyar urang. Ini mah kaseret. Gat terang penyakit anu ieu weh. Iya kaseret. Tak santesna ieu, ieu ta. Gat kan buruk supah. Seket atuh da poin ieu nya ku keramik duel ieu da dakit atuh ngagudat nya nya sampeanana kagencet jeung di tanah teh budak teh ugilan bisa sargola ateh kacepet ku itu tuh bangsa emer kitu.
panas. Jolang. Berarti posisinya menuju di dapur apa intinya? Ku MR nya. Heeh. Ayah hawa kudak. Menuju bakung ke. Mah aya MR. Aya MR kan jolang MR. MR aya MR. Jadi aya hawa. Aya hawa hanya hawa di napasnya. Aya napas eta. Sering di aya hawa terus aya ieu ya posisi eta. Ibu nama sak kamina. Itu tah mohon. Tah nu nebih tebing eta. Si ibuna teh tapi masih kene ieu. Ah terus nya ari pas ditaro oma jeung si Aa ngawar kene tulung cenah ki tulung til kali tulung tapi teh katinga jalmina iya bingung tah bapak teh nya geserkeun eta aduh hayang kesuuran nya bari ku gorowokan ka ditu bapak teh geu eta seuran bukan ya ge aya nu ngalebetan ye ge nya. Jalmina di Jakarta ya teh. Oh iya mah. Ka mana teh? Ka Araya nya. Nya si Maman. Ya. Kontena dia ge khawatir datu pamit ka ditebang mah. Iya mah ya pasti ngababuk awina. Hiji awina ditebang teras ngadamel saluran kana pembuangan tadi. Tuh ngobrol tewa ngobrol sarung pun awi terus boleh jalmi itu kuyuhan ada alat gitu dia kedekuk aku tadi dipunyol ke dia tuh aku hai lunggis oge telang berat itu dah tidak tunggal lempur dah di sekaligus mati tiasa jadi di korek di korek pernah beli rahat-rahat kira teka rawa sama dia udah ngeras aja sukuna naon aku beli si ya saya beli ngumpul pengamanan sementara mah ieu anu aya ieu diwayahnakeun meureun kana kagunganna meureunna teh kada digempur yeus tong aya we lah sadayana ge peningin digempur ieu otomatis kan serapan air mah masuk kitu nya iya bongkot kana rumpun kikis kikis akhirna ieu kan teu di ieu kan ditetekeun lah posisina nya posisina teh nepet kitu emang si lain bantrak-bantrakeun ke di kondisi terkini rumah yang terkena longsoran di Cisurat, Desa Cisurat, Kecamatan Gondo, Kabupaten Sumedang. Inilah kondisi rumah yang jebol akibat longsoran tanah. Ini kondisi rumah yang jebol nih. Oh, baru jam gempur. Gempur dah matak duka naon di kedalkeun oge.
Maka kaya nu komen kitu ki ah. Diwa itu kajantenan pas waktu hujan ageung kamari pantunya. Atos hujan ageung tos rada-rada. Aye mana we teh nu ngalungsurkeun laterit. Ngabrusur ki we. Brusut. Ah, nya naon eta cing di mana laterit? Aye itu ninggal istri, panas banget, baru mau cucu, langsung ke dia, muncat itu dua kali, ninggal, iya si nyoman karek ibak juga nate, terus ibak dah si Ryan tadi betan karek ulin di cuci, jeng uah di situ, jeng bapana, kita balik, mandi, ay si pupu mah ke masjid ngaji, dah biasa naik sok bareng campur. Begitu hujan pas pres hadieu nya ta pas pres weh ai budan inceu mah tos di masjid nya ninggal tadi na video teh geningan aya urang kali ka gencet teh di rumah sakit pa mah di sauran teh buman burat sorana ngapeun teh ka gencet abi aya eswanten aya mata abi milarian jalmi teh si Ryan anu rada jelas mah dede cina. Aduh teh. Ya Allah cuy. Ditongan kabinya ka mana jalan, ada katutup cing teh. Ya kumaha ngebungkar aku nyalir mana mah biasa teh. Kukur si celuwung itu murah kali lalat. Tapi iya posisi evakuasi waktu sari teh iya masih dianggap iya sajam gitu. Keluar ke itu tuh. Ya Allah, innalillahi ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Nah iya meh teu ngarungku pandai ka dieu awi. Heeh iya ka dieu. Tah kunaon? Oke kaieu. Jadi meh teu ameh teu nini handai budak. Neng kakang aku geus teu ngampun ya Allah, ya Rabbi. Ya Allah, astagfirullah. Sok. Awas awakna euy. Awak eta. Man iya tah aya ieu bu temok ku temok. Iya tahan heula. Sok kunaon weh pokona kunaon weh. Sok. Tahan hula eta pising tengah meh tengah burusut deui. Sakanu tamok. Ah, sawi awi. Berarti eta unggut tolong deh. Heh. Keluar keneh. Oh, merada. Bah, ieu usah ka. Ieu, ieu kadikeun heula upaya teh. Upaya ini kan posisi lamun itu wah, itu nugget-nugget nu dihanap, tiluhur, tiluhur banyak. Itu wah, itu anger tiluhur kudu dicakarek itu. Sabar heula nu tiluhur we. Ieu mah keun wae nahan ieu supaya teu ngabusut deui. Ieu mah kudu beak luhur heula. Awal banjar sok-sok ka dieu sok kang eta. Ieu ka dieu. Sok-sok ditahan ieu sok-sok. Sok. Sok-sok sok. Wah, wah, ieu mah kuat.